Marhaban ya marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban marhaban, marhaban ya marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban marhaban. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada, wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu hamda syakirin wa nu'minu bihi imanal muqinin wa nuqirru biwahdaniyatihi iqrar as-sadiqin. ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسول رب العالمين. أما بعد. Hadratil mukarramin wal muhtaramin yang sama kita hormati dan kita cintai, yang sangat kita muliakan dan kita banggakan, segenap para alimil ulama, para ajengan, para kiai, segenap para habaib dzurriyyah Nabi, para tokoh, para kesepuhan yang mohon maaf al-fakir tidak dapat sebutkan satu persatu daripada nama, kemuliaan dan kebesarannya. Mudah-mudahan kita doakan segenap orang tua kita, para tuan guru kita dipanjangkan usianya oleh Allah dalam keadaan sehat walafiat, amin. Ditambah manfaat barokah ilmunya, dimudahkan dalam segala urusannya, amin ya rabbal alamin. Teristimewa salam hormat saya sampaikan kepada segenap para panitia peringatan Hari Besar Islam tentang dilahirkannya junjungan alam Nabi yang kita cinta, Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana tentunya suksesnya acara pada siang hari ini tidak lepas daripada kerja keras perjuangan segenap para panitia yang didukung dengan segenap elemen lapisan masyarakat. Kita doakan sudah sepatutnya semoga para panitia dan siapapun yang terlibat dalam kesuksesan acara ini Allah balas lipat ganda kebaikan dunia dan akhirat, amin. Dan yang sama kita hormati segenap aparatur pemerintah, sipil, militer, TNI ataupun Polri, terutama Bapak Kepala Desa beserta staf dan jajaran, yang mana kita doakan semoga para pimpinan kita dari pejabat aparat dari tingkat tertinggi sampai paling bawah Allah anugerahi taufik dan hidayah sehingga menjadi pemimpin yang beriman dan bertakwa, yang cinta terhadap Islam dan umatnya, yang sayang dengan negeri dan rakyatnya, amin ya rabbal alamin. Akhirnya salam penghormatan pada siang hari ini saya sampaikan kepada segenap yang hadir
daripada kaum bapak, kaum ibu, para pemuda, para pemudi, ade dan kakak santriin wa santriawati hadirin wal hadirat rahimakumullah. Secara spesial salam persaudaraan, salam perjuangan saya sampaikan kepada sahabat saudara saya seperjuangan yang selama ini setia menemani saya ketika berjalan dalam rel amar ma'ruf nahi mungkar, yaitu daripada FVI Front Personal Islam. Di sini ada tokoh dan kasepuannya yang sama Al-Fakir tidak dapat sebutkan satu persatu. Mudah-mudahan ya Allah dengan keagungan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mukjizatnya Rasulullah, dengan barokahnya dan karomahnya para wali, dengan barokahnya segenap para ulama, jadikan ini kampung-kampung yang barokah, amin, kampung yang thayyibah, amin. Dan ya Allah jadikan penduduknya sebagai ahli ibadah, rizkinya melimpah ruah, segala urusannya mudah, kelak wafatnya husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Saudaraku kaum muslimin muslimat rahimakumullah, awalan pertama Al-Fakir ingin menyampaikan permohonan maaf. Pada saat ini terjadi dalam istilah fikih sholat wala nawa, nawa wala sholat. Diniatkan sholatnya tapi tidak dipraktekkan sholatnya, dipraktekkan sholatnya tapi diniatkan sholatnya. Adakah hal seperti itu? Ada. Contohnya apa? Mau sholat Jumat, ketika datang ke masjid imamnya sudah ruku, imamnya sudah sujud, maka orang tersebut niatnya wajib niat sholat Jumat. Tapi ketika si imam salam, dia harus melanjutkan bukan Jumat tapi 4 rakaat. Niat Jumat praktek duhur. Jadi niatnya Jumat praktek duhur. Duhur tidak diniatkan tapi dipraktekkan. Jumat diniatkan tapi tidak dipraktekkan. Mirip saat ini yang diundang gurunya, yang datang muridnya. Paham? Yang diundang orang tuanya, yang datang adalah anaknya. Yang diharapkan ikan kakap, ternyata yang terhidang adalah ikan teri. Kira-kira rek dibeakeun moal eta teri. Terus apa eureut? Terus apa eureut? Jadi saya mohon maaf, salam dari beliau untuk masyarakat di sini. Dan kalau bukan hal kepentingan dalam urusan agama, dalam urusan umat, beliau pasti datang ke sini. Saat ini di sana sedang kumpul ratusan kiai dari penjuru daerah. Ada yang dari Lampung, dari Garut, dari Cianjur, khususnya wilayah Banten. Dalam rangka apa? Minta dibedah soal isu-isu kekinian yang memecah belah umat Islam, yaitu isu nasab para habaib. Mungkin di sini sudah sampai berita itu ya. Jadi karena sudah ratusan kiai, lebih daripada 300 kiai yang saat ini dari kemarin kumpul, mungkin sampai malam ini sampai besok, beliau mohon maaf tidak bisa datang ke tempat ini. Mudah-mudahan khususnya panitia umumnya yang hadir di tempat ini berkenan untuk memaafkannya. Siap? Nah, saya sebagai wakil dan datang ke sini, kira-kira lanjut apa balik? Lanjut apa balik? Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullah ahsanal jaza, jazakumullah khairan katsir. Sehingga saya baru tahu ternyata acara pada siang hari ini ada 2 acara. Maksudnya ada 2 tema. Pertama adalah tasyakuran masjid. Ya, tasyakuran beresnya pembangunan masjid. Jame masjid apa namanya? Al-Muhajirin. Sekaligus dalam rangka memperingati acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, ya Allah, siapapun yang terlibat dalam pembangunan masjid yang mulia ini, semoga dijadikan hamba Allah yang sudah punya gedung di dalam surga. Amin.
yang selamat jiwa dan raganya, keluarga dan keturunannya daripada fitnah dan panasnya api neraka. Amin ya rabbal alamin. Kenapa saya berdoa seperti itu? Sungguh beruntung, sungguh mulia, sungguh istimewa dari kalangan umat Islam yang diberikan rizki oleh Allah, rizkinya disisihkan untuk pembangunan masjid. Sungguh mulia, sungguh beruntung, di mana ketika ini banyak orang-orang yang sulit dan susah menginfakkan harta, tenaga dan pikirannya untuk pembangunan masjid. Ternyata di kampung Cibuntu, ya, di kampung Cibuntu kompak serempak dengan singkat membangun masjid terwujud begitu megah. Semoga megah dunia dan akhirat. Amin. Kenapa beruntung? Nabi sudah mengatakan, man bana lillahi masjidan sogiron kana au kabiron banallahu lahu baitan fil jannah. Siapapun orangnya yang membangun masjid, baik itu kecil ataupun itu masjid besar, maka baginya Allah sudah bangunkan gedung di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Apa itu masjid? Masjid itu adalah, kalau bahasa singkatnya, mawqifa sholatil jamaah. Suatu tempat yang diwakafkan untuk dilaksanakannya sholat berjamaah. Mau itu ada bangunan seperti ini ataupun berbentuk lapangan pelataran, manakala tempat tersebut diwakafkan untuk diselenggarakannya sholat berjamaah, itu sudah menjadi masjid, tidak perlu ada bangunan. Sehingga masuk ke situ sunnah tahiyatul masjid, ngising didinya, ngising di masjid. Jadi hati-hati. Sogiron, baik itu masjid kecil ataupun masjid besar. Ukuran kecil dan besar di sini bukan ukuran diameter, sagede kanang hayam ataupun sagede kanang japati, bukan. Maksud sogiron kana au kabiron, masjid kecil ataupun besar, ay goero jami'in au jami'an, baik itu masjid goer jami ataupun masjid jami. Apa sih masjid goer jami? Masjid goer jami itu adalah masjid yang mana diwakafkan untuk sholat berjamaah, namun di tempat tersebut tidak dilaksanakan berjamaah sholat Jumat. Kalau di kita disebutnya musola, disebutnya surau, disebutnya langgar. Kalau masjid jami, mauqifali sholat, suatu tempat yang diwakafkan untuk sholat berjamaah, dan di tempat tersebut diselenggarakan sholat Jumat. Berarti kalau lihat dari penjelasan ini, mau itu musola, mau itu surau, mau itu langgar, yang diwakafkan untuk sholat berjamaah statusnya masjid, dilaksanakan Jumat ataupun tidak, sah iktikaf di situ, tahiyatul masjid di situ, dan tidak boleh membuang najis di tempat. Paham? Bedakan, ada musola istilah Arab, istilah fikih, ada musola istilah kita lain. Kalau musola istilah kita masjid, tapi kalau musola istilah Arab belum tentu. Contoh di pom bensin, kan suka ada bangunan seperti musola, disebutnya musola. Apakah itu tanah wakaf? Khusus tempat sholat, tapi bukan diwakafkan. Makanya jangan itikaf di situ. Itikafnya di musola di musola kampung. Itu bagian fikih, nanti bermacam-macam pendapat. Cuma secara garis besar madzhab Syafi'iyah, musola ataupun masjid di kita, istilah kita adalah statusnya sama. Adapun jame dan goer jame, kalau goer jame di kita musola, kalau jame disebutnya masjid. Jadi sungguh beruntung siapapun yang terlibat di sini.
dalam kesuksesannya, baik dia menyumbang satu bata, menyumbang ide dan pikiran, menyumbangkan tenaga, menyumbangkan hartanya, niscaya dia sudah dibangunkan gedung oleh Allah di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Namun ada tugas yang lebih berat. Jangan hanya kompak serempak untuk membangun saja, tapi memakmurkannya patukang-tukang. Ayeun masjid paharep-harep, ayeun ngeusian patukang tukang. Ini yang lebih penting. Yang lebih penting untuk syiar itu adalah kompak serempak masyarakat berjamaah di masjid. Siap kompak berjamaah di masjid, siap sholat di masjid, yakin, takbir. Cukup. Apa lanjut? Apalagi di bulan Maulidan. Selain acara peresmian, saat ini peresmiannya di bulan yang agung, di mana di bulan ini manusia yang paling agung dilahirkan dan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilahirkan melalui ibunda Aminah dari ayah Abdullah, ialah Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kita semua yang ada di sini tidak peduli latar belakangnya apa, tidak peduli statusnya apa, diwajibkan oleh Allah untuk mengikuti dan meladani Nabi Muhammad. Betul? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Semua yang ada di sini, kiainya wajib ikut Nabi, pejabatnya wajib ikut Nabi. Semua yang ada di sini, umat manusia diwajibkan oleh Allah untuk ikut Nabi. Siap ikut Nabi, siap meneladani Nabi. Tidak mungkin kita bisa ikut Nabi, tidak mungkin kita bisa meneladani Nabi kalau kita tidak tahu bagaimana dan seperti apa itu Nabi. Berarti kalau kita ingin tahu bagaimana dan seperti apa itu Nabi, mau tidak mau, kalau pengakuan kita betul akan ikut Nabi, wajib kudu daek ngaji. Dan ngajinya jangan hanya ngaji di tabligh akbar seperti ini. Kenapa? Ibu bapak, sehebat-hebatnya mubaligh, walaupun dia kelasnya Abuya atau Abu Yahya kelasnya, tidak akan panjang, tidak akan lebar, tidak akan banyak menceritakan bagaimana dan seperti apa Nabi. Paling hanya mampu menceritakan 1-2 sifat Nabi. Sedangkan tidak cukup kita mengetahui Nabi dari 1 ataupun 2 sifat. Yang lebih jelas dijelaskannya adalah di majelis taklim setiap hari, setiap minggu. Berarti kalau kita betul ingin ikut Nabi, ayo kembali setiap minggu minimalnya datang ke pengajian. Oleh karenanya tadi sudah saya sampaikan, sehebat apapun mubaligh, dia tidak akan bisa secara komprehensif menjelaskan bagaimana siapa Rasulullah. Oleh karenanya, karena aku semampual bisa nyeritakan secara luas Rasulullah, kumaha lamun cukup sakieu bae. Apa bedakeun bae sifat 2 sifat mah? Yakin? Baik. Di dia seueur santri, seueur kiai, abdi nyanda kitab Tafsir Munir atau Marih Labib Marah Labib karangan daripada Syekh Nawawi Al-Bantani. Sifat Nabi anu bade dijelaskan di dia yang tertera dalam ayat 128 dilengkapi dengan 129 daripada surat At-Taubah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun
min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wallahu a'lamu bimuradi wa haqiqati iradi. Laqad ja'akum demi yakti temen-temukakum ing sira kabeh ayyuhal arabu ha eling wong arab rasulun sapa utusan kang agung atimu syani kang agung tingkahe min anfusikum saking jenis sira kabeh min jinsikum tegese saking jenis sira kabeh basarin tegese manusia arabin kang bangsa Arab nagarane Quraisy kang bangsa Quraisy turunane mitikum umpamane sira kabeh wa quri alanan baca ya min anfusikum bi fatil pai kang patapa min anfasikum min asyrafikum tegese saking mulya-mulyane sira kabeh wa afdalikum la utama-utamane sira kabeh kila diucapkan hadhi utawi ki kirat-kirat upati mata ki kirat Siti Fatimah wa Aisyah kang Siti Aisyah radhiyallahu anhu azizun kang banget paya alai ngata Nabi Muhammad pangkoret-koretna jelema lamun ngaran Kanjeng Nabi disebut repeh baik teu daek maca salat coba kukula dibalikan deui azizun kang banget paya alaihi ingat Nabi Muhammad ma apa barang anu tentang gawe dosa surah kabeh sakun sadidun teu sepe kang banget Allah hadar rasul ingat utusan nyatane Kanjeng Nabi Muhammad ma apa barang anu tentang gawe dosa surah kabeh bahwa mangkota iya Nabi Muhammad ya khufiku dia Nabi Muhammad alaik mata saya surah kabeh al-wuqain tumi bakul adam nasisan haris syukur kang kada damas alaik mata saya surah kabeh pi imanikum dan iman surah kabeh wa sholahi halikum lan patut ketiga surah kabeh bahwa makut ya Rasulullah syadidu rabbatiku kang banget demene alaihi salul khairat ngatasna kakan perang-perang kabagusan ilaikum mari surah kabeh pi dunya dunya wal akhirat bil mu'minina kalawan sakabeh kang iman abi jami'ihim tesekan sakabeh mukmin raupun iku kang banget ulas sare nutur kang ulas bahwa makutai Allah taala syadidu rahmati iku kang banget ulas bi qaina kanu kang taat minum sang mukminin muridul in amitur kang ngarepaken awe nikmat alal mudzibina ingat tasih pirang-pirang kang gawe dosa arti ibu ente ieu mah artina ku kiai jeung ku santri kunaon anu mantap abdi bahasa santri mah eta teh ngalugoh ibu budaya santri dan kiai di Banten sebelum menjelaskan ayat ataupun hadis bahkan kitab-kitab kuning itu sebelum dijelaskan selalu dilugoh heula naon alasanana salah satuna eta dirampaan diragapan diteliti supaya ulah salah dina ngairobanana. Kenapa? Karena apalagi Al-Quran dan hadis ketika salah mengikrobnya maka salah nyurahna lamun salah nyurahna atuh salah anu disampaikeunana lamun salah anu disampaikeunana man atta biputya ghairi sabatin ay ghairu muwafiqin lil kitabi was sunnah fa inna masmuhu alaman atta. Siapapun yang mencoba berfatwa dengan fatwa yang tidak sesuai dengan aturan agama maka seluruh dosa yang melakukan fatwa tersebut dikembalikan oleh Allah kepada kiai yang berfatwa. Naudzubillahi min dzalik. Apalagi Al-Quran dan hadis. Jangan coba-coba sembarangan menafsirkan Al-Quran dan hadis. Harus sesuai ahli tafsir. Iya ayeuna mah santren teu nante kupedah lamun ngalagu dangdut loba pengikutna, lamun ngalagu dangdut loba penontonnya, sampai punya titel namanya Raja Dangdut. Raja Dangdut nafsirkan Quran, kacau tuh, kacau tuh, bahaya tidak. Nah ini jangan sampai salah menafsirkan Al-Quran, apalagi disengaja. Geus lain ahli nama geus ngajedog ulah iluan. Si ahli dangdut goyang dan geus ulang nafsirkan Quran. Iya ahli dangdut aya nafsirkan Quran. Bentes henteu. Nyilakakeun ongko leres. Nah, surahkeun ulah ieu aya. Abdi rek minta pemupakatan heula. Surahkeun ulah ieu aya. Jujur cek ulama ulah. Nan soal peres kiai ustad santri dibabuk ku ieu aya. Jelaskeun ulah.
lurah nepikeun ka presiden dihantam ku ayat surah lurah bener moal marah yakin laju nambah. Ini sifat Rasulullah yang dijelaskan oleh Allah. Tadinya saya akan biasanya menjelaskan asbabun nuzul dulu, situasinya dulu, namun karena waktu geus tereh maghrib ieu nya bari kula lagi geus capek langsung bae kana suran ayat wallahu a'lam bi murad wa haqiqati rabbi. Laqad ja'akum rasul, hei orang Arab, di dalam tafsir Munir ayyuhal Arab, tapi di tafsir yang lain ayyuhal alam, di tafsir yang lain insan, artinya apa? Hei umat manusia, dimanapun kalian berada, sungguh telah datang kepada kalian Rasulun, seorang utusan yang agung. Makanya Syekh Nawawi menjelaskan azimus sya'n, seorang utusan yang agung, agung akhlaknya, agung perangainya, agung tutur bahasanya, agung sifatnya, sehingga siapapun di antara kita yang ada di sini ingin menjadi pribadi yang agung, mau tidak mau harus meneladani baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min anfusikum, di dalam satu qiraat min anfasikum. Kalau min anfusikum, yang mana utusan ini bukan dari golongan malaikat, bukan daripada golongan jin, min jinsikum basyari, melainkan dari kalangan golongan manusia itu sendiri. Kalau mengikuti qiraat Siti Fatimah dan Siti Aisyah, min anfasikum, yang mana utusan ini lahir di tengah-tengah kalian, dari orang-orang yang mulia di tengah-tengah kalian, dari orang-orang yang istimewa di tengah kalian. Lain turunan samanea, lain turunan biasa, ini turunan manusia yang sangat luar biasa. Pertama, sifat yang diterterakan jelas di sini secara tulisan. Azizun alaihi ma anittum. Sifat utusan ini, sifat Nabi Muhammad ini, azizun alaihi ma anittum. Berbagai penafsiran, saya akan bakal tafsir satu ini aja. Karena lamun dibejakeun babaraha tafsir mau cukup babaraha jamuah. Aisyakun syadidun ala hadar rasuli ma atintum. Sifat Rasulullah yang pertama adalah siap menanggung segala derita umat. Seluruh penderitaan umat siap ditanggung oleh Rasulullah. Artinya apa? Rasulullah adalah manusia yang paling peduli terhadap sesama, sehingga makannya tidak enak, tidurnya tidak nyenyak, manakala melihat umatnya masih ada yang belum beriman kepada Allah. Rasulullah tidak nyenyak tidurnya, tidak enak makannya, manakala masih ada orang beriman yang belum mau melaksanakan sholat 5 waktu. Tidak tenang Rasulullah merupakan suatu penderitaan yang dahsyat bagi Rasulullah manakala melihat orang Islam masih suka menenggak minuman keras, manakala melihat umat Islam masih suka main judi slot tengah malam, manakala melihat umat Islam ibu-ibu nak kompak serempak minjeman duit kabang emok. Alama atintu. Ini contoh bagi kita. Saya mau tanya, ulama kiai umat Nabi bukan? Umat Nabi. Kalau betul umat Nabi, berarti tersentuh dengan ayat laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wajib ulama dan kiai ikut dan mencontoh Nabi. Wahai para ulama dan kiai, contoh Rasulullah. Rasulullah rela tidak makan, yang penting umatnya makan. Rasulullah rela tidurnya tidak nyenyak, yang penting umatnya tidurnya nyenyak. Hei kiai, contoh Rasulullah, prioritaskan umat.
pikirkan nasib umat, perhatikan umat, ulah diantepkan bae eta umat. Kok mah jadi kiai pasir di biasa sama kiai masih bikin berkah, masih bikin khutbah Jumat, masih bikin jadi imam. Urusan rezeki serahkan ke Allah. Rek usaha-usahan sing ecrek. Ulama kiai pewaris para nabi, nabi siang dan malam, setiap napas disumbangkan semuanya untuk umat. Lain nyumbangan umat yang nabi lain. Iya mah jadi kiai pemikiran masyarakat bener jeung salah, nu penting masyarakat daek mere berkat cukup sakitu oge. Ai bener mah kiai pewaris nabi ulah kitu. Ngomong maka masyarakat kudu bersatu, masyarakat kudu bersatu. Ai kiai na pagirang-girang tampian. Tungtung ngariat ka masyarakat, ngaji ka kiai nu ieu. Tamu sieun dihewaan ku kiai nu itu. Ngaji ka kiai nu itu, tamu sieun dihewaan tadi aku ku kiai nu ieu. Ngaji ka dieu ka ditu, jaga rieung nu ieu ngomongkeun itu, nu itu ngomongkeun ieu. Haju cek masyarakat ngalah hade ka dieu ka ditu mending ulah ngaji aing kabehan. Betul? Ayo ulama bersatu. Ayo kiai bersatu. Insya Allah kiai-kiai di sini kiai-kiai yang istiqomah, kiai-kiai yang memprioritaskan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Ai presiden jeung lurah umat Nabi lain. Umat Nabi lain. Hei presiden, hei menteri, hei DPR, hei gubernur, bupati, camat dan lurah, kalau betul kalian umat Nabi, contoh Nabi. Nabi memprioritaskan urusan rakyat, Nabi memprioritaskan urusan umat. Ulah cara darah riak yang dipilih, jol-jolan deui datang ke masyarakat, batur kedaik miliga dirayu diberi sembako. Ketika gas jadi diundang muludan, ge alasan haliwu bae. Secara kerhayang jadi presiden, janji ngaburudul. Kalau saya terpilih jadi presiden, sembako murah, BBM murah, harga pangan terjangkau, pendidikan gratis. Dipilih ke masyarakat, tungtungna begitu jadi presiden, beas bae beas, tina 8.000 saliter, abang-abangan jadi 17.000. BBM tina 5.000, abang-abangan jadi 15.000. Secara kerayang dipilih, janji ke masyarakat. Aing rek nanya, eta presiden kitu cager tagering, polongo tante, tolol tante, dipilih bae deui ku urang dia polongo teh. Alhamdulillah untung urang mah di Indonesia ya boga presidena bager. Ai kitu tadi mah kula cerita presiden jeung lurah Konoha. Lain di Indonesia. Bu, bapak di Konoha harga beas saliter lamun hayang ngeunah eta kejona minimal 12.000 sampai 17.000 di Konoha. Untung orang mah di Indonesia saliter eta pang mahal dengan 1.500 punya. Bo, merhatikan tuh kadang aja di Indonesia mah beras pang mahal 1.500, mau di Konoha 12.000 13.000. Kau barak ditanya, ya merhatikan tante sebenarnya pengajian. Jujur, ulah bohong, bapak-bapak, ibu-ibu jawab, ulah bohong. Di Indonesia harga beas saliter bara duit. Capek ongkoh kula ngomong, teu didengekeun. Cek kula ge nu 12.000 mah di Konoha. Lain di Indonesia sakali deui, Bu. Di Indonesia harga beas saliter lamun hayang ngeunah eta bara duit 12.000 deui, 12.000 deui, 1.500. Aya palurah teh di dieu. Mana palurahna? Nah, palurah ieu umat Nabi, bener teh palurah.
supaya mulia dunia akhirat. Contoh Kangjeng Nabi peduli ka umat. Ciri peduli ka umat ieu lamun datang sembako jeung rakyat dibagi kenal lain ka keluarga RT jeung RW bae lain bikeun kanu butuhan. Betul betul takbir. Tapi lurah di dieu mah ieu dua lurah jawara kabeh ieu ya. Jawara kabeh ieu. Moal daekeun datang ka dieu lamun gebleg eta lurah. Geus nyawan lamun teu Abu Qurtubi adina kiparu beak anu dicacaplak ulah datang dah. Ieu mah datang bae berarti soleh ieu mah lurahna. Alham. Doakeun sing panjang umurna amin. Sing babari urusanana amin. Sing loba rezekina amin. Nambah pamajikanana. Lamun lurah can nambah pamajikan karak lurah cek pamarentah. Hah? Ari nu ieu. Oh, ieu manisanya. Masya Allah, kita doakan. Aya polisi teh ti dieu euy. Teu aya. Seharusnya panitia ke depan kan polisi ge umat Islam. Polisi pun umat Nabi. Lamun dina dangdutan bener teu kudu diundang ge dararata. Tapi pelbah pengajian mah butuh undangan. Kudu diundang supaya ngaji. Ngan berhubung teu datang sampaikan ke polisinya. Polisi umat Nabi lain. Polisi umat Nabi lain wajib peduli dengan rakyat, betul. Wajib peduli dengan umat, betul. Pak polisi, masyarakat sekarang, pemuda sekarang susah menghindari narkoba dan minuman keras. Kenapa? Karena warung napabalatak di pelosok, betul. Pak polisi kudu perhatian ke pemuda. Ulah pemuda mabok ditewak, ulah pemuda parasa gara-gara mabok digebugan, ai tukang warung nah diantepkeun bae. Kalau betul polisi cinta rakyat, kalau betul polisi pembela umat, wajib ketika ada tempat minuman keras segera polisi bertindak, betul. Ulah jadi polisi aya masyarakat maling motor digebugan, aya masyarakat mabok digebugan, ai warung minuman keras nah kakala diantepkeun ku peda menang jatah polongo teu. Tolol teu. Goblok teu. Ngan alhamdulillah di dieu mah eueuhnya. Eueuh berarti cilik polisina balalah, lurahna balalah, kiaina balalah. Boro-boro kiai eta bae ulama lamun tempat minuman keras berarti lurahna gebleg, camatna gebleg, polisina gebleg, kiaina ge gebleg. Atuh lain cek ulah lain. Cek Kanjeng Nabi. Buktikan ulah. Bedakan ulah. Sinfani minan nas idza shalaha shalahan nas wa idza fasada fasadan nas. Dua kelompok manusia, bila mana dua kelompok ieu geblek maka manusia bakal geblek. Dua pilar umat manusia, dua pilar masyarakat. Lamun dua pilar ieu geblek maka masyarakat bakal geblek. Lamun dua pilar ieu ecrek masyarakat bakal ecrek. Cek Nabi pertama al ulama para kiai. Kedua al umaro para pejabat. Lamun kiai jeung pejabat geblek masyarakat bakal geblek. Mana contoh? Cek kiai lamun teh mah ye lurah cek kiai di urang aya tempat perzinahan, di urang aya tempat minuman keras, wayana kudu dihancurkan. Bagus teh eta kiai, bagus. Tapi begitu lurah rek ngancurkeun cek kiai, ulah kudu lurah doakeun bae ku urang sina menang taufik hidayah, horeng menang jatah Senin 15-an. Geblek teh eta kiai. Gablek dah, gablek. Kiai nukit kiai di dia ayat nu kitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi wajib contoh Nabi, wajib ikut Nabi. Siapapun kita, apapun status kita. Contoh misalnya nu beunghar, ngomong malamun cacahan duit miliaran, ai mantuan muludan ngan 30.000. Eleh ku tukang ojek 300.000. Ayat anu gitu. Nu beunghar perhatikeun, peduli dengan sesama. Engkau umat Nabi, ikuti Nabi. Tatangga kalaparan ulah diantepkeun. Tatangga nginjem duit ka Bang Emok dicari kanan aya diinjeman ku sia henteu. Ayat anu gitu. Ayat anu gitu.
Aju contoh nu miskin umat Nabi lain. Umat Nabi lain. Orang miskin ikut Nabi. Sanajan teu bisa urunan masjid ai tanaga mah bisa. Hayo ngagotong-gotongan batu. Ulah iya duit teu tanaga henteu. Jeung ulah kieu deui ngagogoreng adu beungar teu daek nginyeman, ai kumaha pinter nginjem teh nyaho mayar. Sade nun can. Ikuti Rasulullah. Ibu-ibu, ibu-ibu, umat Nabi lain. Rasulullah kenapa diperhatikan oleh umat? Sudah 15 abad yang lalu sampai saat ini diperingati hari lahirnya, betul? Kenapa? Karena Rasulullah peduli kepada umat. Lamun ibu-ibu hayang diperdulikan ku salaki, kudu peduli ka salaki. Lamun hayang dikaruniaan ku salaki, kudu karunya ka salaki. Ulah iya aya peduli jeung karunya keur punya uang. Teu boga duit baby moli biwir monyong 5 mili. Ieu mah ai ka pangajian dangdan medok ai hees bau teri. Ai hayang disolati, ai hayang diperdulikan ku salaki, ai hayang disayang salaki, ai ibu cager. Jadi lamun hayang diperhatikan kudu merhati ai bapak umat Nabi lain. Salaki umat Nabi lain. Salaki ulah nuntut pamajikan sengit, ulah nuntut bae pamajikan dangdan medok, ai duit tak kalah pake main slot bae. Pamajikan minta baso, sarang saringkok samangkok jeung anakna kuat dipolototan. Asana sia mak cek ai mah kubeki-beki teuing kana baso. Buah mah sama tengah baso saminggu ge paeh buah mah sia. Cek salakina boloon teu. Ai duit tak kalah pake main slot. Ai duit tak kalah pake nyawer biduan. Eta laki kitu geblek teu. Palongo teu. Tolol teu. Sadeun kan. Azizun alaihi ma anittum. Peduli dengan sesama, sangat peduli terhadap umat. Bahkan pernah Rasulullah ngobrol dengan sahabat, bercerita, hei sahabat simpel belah langsung mesti bae. Pernah ditembongkeun ku Allah ka aing aras. Dibelah katuhun aras aya mimbar, eta pikeun Nabi Ibrahim. Dibelah kencaeun aras aya mimbar, eta pikeun aing. Cek sahabat, Gusti Rasul kunaon lain Rasul dibelah katuhun aras. Lain Rasulullah karah umat pang bagusnya, makhluk pang hebatna. Cek Kanjeng Nabi. Terus kunaon Rasul dibelah kenca, ai Nabi Ibrahim dibelah katuhu. Cek Rasulullah kieu budak, belah katuhun aras eta jalan molongpong ka surga. Makanya Nabi Ibrahim diingkeun di dinya supaya ngageroan ngajakan manusia ka surga. Ai mah dibelah kenca karena dina kenca eta jalan neraka. Makanya aing diingkeun dina gawangna bisi aya umat aing nyorang urunan maulid rek asup ka neraka kek aing dikenyang diasupkeun ka surga. Dina hadis eta urang paham jelas ternyata anu jadi gawang neraka asli mah Kangjeng Nabi lain si Gupron lain. Nu jadi gawang neraka mah Kangjeng Nabi. Barang dina hiji waktu aya jalema keur sasadagan rek dipaksakeun ka neraka. Cek Kangjeng Nabi keur digusur ku rombongan Jabaniyah. Ai ieu jalema rek ka nerakakeun kunaon? Si ieu teh timbangan kabagusanana saeutik daripada timbangan kagorenganana. Cek Kangjeng Nabi, hei malaikat, sanajan kitu ieu umat aing ka surgakeun. Cek malaikat, hampura Muhammad, pan ieu mah perintah Allah, kami teu bisa ngalanggar. Oh kitu, langsung sujud Kangjeng Nabi. Enggeus Muhammad geura cengkat moal. Cek Allah geura cengkat moal. Haju hayang naon, salametkeun Gusti si itu. Atuh malaikat bawa ka surgakeun haju si itu. Moal hudang ieu malam teu geura teu disalametkeun. Itu pengorbanan Rasulullah. Saking pedulinya Rasulullah kepada umat. Oleh karenanya bersyukur tidak kita punya umat jadi umat Nabi. Bangga tidak jadi umat Nabi.
berterima kasih tidak jadi umat Nabi. Takbir. Hatur nuhun tuh orang ka Kanjeng Nabi. Hatur nuhun tuh. Hatur nuhun moal. Kumaha cara hatur nuhun? Cek Allah, qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Sampaikan Muhammad olehmu, bejakan ku anjeun Muhammad kepada umat Islam dari berbagai 4 penafsiran di bawah hiji bae kalau di penafsiran di dieu. Lain penafsiran ahli dangdut, lain ieu mah asli penafsiran ulama ieu. Hai Muhammad, sampaikan kepada umatmu yang tadinya mereka tidak mengenal Allah, berkah ajakanmu mereka mengenal Allah. Yang tadinya mereka tersesat, sekarang mereka tidak tersesat. Yang tadinya mereka calon neraka, sekarang menjadi calon ahli surga. Sampaikan kepada mereka, aku mengajak kalian dengan jalan dakwah ke jalan surganya Allah tanpa minta upahan, illa mawaddata fil qurba, terkecuali lamun rek hatur nuhun ka aing wayahna nitip anak incu aing ulah dikukumaha cek Allah ka Kanjeng Nabi. Artinya apa? Salah satu tafsir yang masyhur di sini, kalau betul kita mau berterima kasih kepada Rasulullah, selain daripada kita yang utama menjalankan syariat-syariatnya, maka jangan sakiti keturunan, keluarga, kerabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kieu baelah ulah contoh ulah jauh-jauh. Urang mondok di hiji kiai. Begitu orang di pajaran ku eta kiai, di pagahan ku eta kiai, salah satu bentuk terima kasih orang ka eta kiai naon? Ngahargaan, ngahormat ka anak incu. Sanajan anak incuna geblek. Heuh. Sanajan anak incuna geblek, dihargaan kunaon anak guru urang. Sakitu kiai, guru teu ngajamin salamatina surga. Rasul teu ngajamin salamatina neraka. Rasulullah menjamin surga buat kita, menjamin keselamatan dari neraka untuk kita. Kenapa kita tidak berani menghormati dan mencintai keturunannya? Betul? Tinggal pertanyaan, ai turunan Kangjeng Nabi aya ta eueuh ayeuna? Karena aya jalema nu ngomong kieu, para habaib, para ba'alawi lain turunan Kanjeng Nabi, palsu, bener deh? Jawabulah, mual kudu jauh-jauh lah, buka baik kitab Uqudul Lujen. Uqudul Lujen ieu karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Anu mana kitab Uqudul Lujen ieu ibu hiji kitab anu menjelaskan tentang urusan rumah tangga. Mohon maaf, dimulai nongeng nang karak nang ngiring nepikeun ka ngahuapan diatur dina ieu kitab. Jadi lamun ibu boga minantu santri menang 2 bulan, anak ibu langsung reuneuh ulah aneh. Ieu mah santri mana pinter amat imannya, minantu aing karak 2 bulan ge langsung ngeusih ulah aneh, geus nyahoeun ilmuna aya dina kitab Uqudul Lujen bunya. Si itu mah anakna 2 tahun rumah tangga can ngeusi-ngeusi ai anak aing 2 bulan ge langsung utah bae cenah ini. Horenganan geus ngaji aya ilmuna na Uqudul Lujen. Cekna Uqudul Lujen kieu. Qala sayyiduna ay akramunal habibu ay al-mahbubu as-sayyidu Abdullah al-Hadadu sahibu tariqatil masyurati wal asrari kathirati fasru badi ali biladi anna duriyata Rasulillah. Idza kana dzakaran yuqalu lahu habibun wa in kanat unsa yuqalu lahu habhu babatun wasul aksar yuqalu lahu sayyidun wa sayyidatun. Cek Syekh Nawawi Al-Bantani, he umat Islam, he masyarakat, pastilah di ahlil bilad. Cek Syekh Nawawi istilah khusus, sebutan panggilan khusus di sebahagian negara seperti di Indonesia. Anna dzurriyyata Rasulillah, saknya nyana turunan Rasulullah eta, idza kana dzakaron lamun lalaki yuqalu lahu habibun sok dipanggilna habib,
Wa in kanat unsa ngan lamun awewe yuqalu laha hubabatun sok dipanggil hubabah nu ayeuna ba disebutna syarifah. Artinya apa? Syekh Nawawi Al-Bantani meyakini, mengakui bahwa para habaib adalah turunan Kanjeng Nabi. Ba'alawi adalah turunan Kanjeng Nabi. Ini baru sampel. Seluruh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, orang para santri, para kiai, lamun geus ngadenge ieu pendapat Ibnu Hajar, geus repeh teu usik ti Malik. Bener teu? Ya Ibnu Hajar. Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab At-Tabat Ibnu Hajar Al-Haytami menjelaskan yakin bahwa Ba'alawi habaib adalah turunan Kanjeng Nabi. Bahkan tidak ada satupun ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahkan ulama Syiah, bahkan ulama Wahabi mengakui para habaib adalah keturunan Kanjeng Nabi. Makanya para ulama mengatakan qad ajma'at ummatul Muhammadiyah, sudah ijma' umat Nabi Muhammad. Di satu ibarat qad ajma'at ummatul Islamiyah, sudah ijma' seluruh umat Islam, maksudnya ulama-ulama Islam dari dulu sampai sekarang, bahwa para habaib, bahwa para Ba'alawi adalah keturunan Kanjeng. Tinggal kula rek nanya, eta mah rek nuturkeun ulama ijma mangga, rek nuturkeun jalma gering mangga, rek nuturkeun jalma molotot anu awas mangga, rek nuturkeun jalma pecak mangga. Ngan kula mah meningken nuturkeun jalma molotot daripada jalma pecak. Cek bahasa leuweung mah kieu, meningken nuturkeun kebo guyang ti wahangan daripada guyang ti pamata. Sakotor-kotor nage guyang ti wahangan bersih sadajan kakepretan caina, bener teu? Tapi sabersih-bersih nage kebo guyang ti pamatang jajaladu. Nah soalnya karena jalma pecak, nah sanajan panon poe bulet gede ereng-erengan, cek batur caang mentrang oke cek main nama poek baik. Ada ijma ulama anu diwajibkan ku agama kudu nurut taat tunduk ka ijma ulama mengatakan Ba'alawi turunan Kanjeng Nabi. Aya jelema stres dalam bupati terjadi-jadi nu ngadukung. Waka Ba'alawi menyebutkan Ba'alawi yang turunan Kanjeng Nabi. Tinggal pilih ke masyarakat. Tapi Ki Fahru lamun bener eta para habaib turunan Kanjeng Nabi kunaon akhlakna loba nu garoreng. Kan gitu permasalahannya bener. Ulamun Habib ayeuna geus aya nu 38 42 turunan 40 4 turunan. Si Kan'an anak Nabi Nuh geblek teh lain incuna deui lain anakna geblek teh. Nabi Adam boga anak nu geblek teh saha ngaranna aya Qabil antara Habil dan Qabil. Lain incun Nabi Adam lain bapana Nabi anakna geblek. Nabi Nuh bapana Nabi anakna geblek. Betul? Artinya apa? Komodai incuk Kanjeng Nabi nu geus babaraha generasi. Paham? Makana Kanjeng Nabi dina hadis sahihna, dina kitab Mustadrak Imam Hakim silahkan buka. Ahibbu ahla baiti li hubbi. Cintai turunan aing cek Kanjeng Nabi karena aing. Artinya apa? Nabi sudah tahu turunan bakal anu garareblek. Henteu ecreg kabeh henteu. Henteu bener kabeh. Henteu bagus kabeh. Aya nu teu ecregan. Makanya Nabi meminta cintai keturunan Nabi karena mencintai Nabi. Lain karena keturunan anak, lain karena bagus dan benerna, tapi karena turunan Kanjeng Nabi. Lamun kita mencintai seseorang karena bagus, teu kudu jadi habib. Jadi orang biasa pun lamun bener pasti dicintai, pasti dihormati. Tapi keturunan Rasulullah bener teu bener tetap kudu dihormati. Ngan lamun teu bener ulah dituturkeun. Ulah kieu kupeda Habib, kupeda icu Kanjeng Nabi mabok geblege diturutan bae.
haram, tidak boleh. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada pelaku-pelaku maksiat dan di dalam kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Rek Habib, rek Kiai, rek Abuya, hormati, taat rek mah tinggalkan. Paham? Jadi tetap hormati dan cintai. Aya deui nu ngomong, Ki Fahru, lamun bener eta Habib pun Kanjeng Nabi, mana tes DNA na? Cie. Nanya tes DNA. Ai dijawab ku aing kana sejaman deui. Ai teh dijawab kumaha? Kieu belah simpel belah contoh bae urang. Abi rek nanya ka kiai ka santri di dieu. Urang cara penentuan hukum cek dokter apa cek agama? Menang henteu nah, urang menang kieu ataupun teu menang kieu, cek agama apa cek dokter? Yakin bakal ikut agama? Yakin? Bener? Baik. Pertanyaan. Naudzubillahi min dalik. Naudzubillahi min dalik. Ngan contoh lamun nginjem ngaran ka urang di dieu bisi pajar mojokeun. Kula bogoh kaiji awewe ngaranna Itoh. Itoh ge bogoheun ka kula. Teu dikawin ku kula ngan ditumpakan eta Itoh, nepikeun kareuneuh gebleg teu kula. Gebleg teu. Tolol teu. Kudu jujur, tai kotok, coklat. Ulah ku peda dina tarang abuya tai cak-cakeun disebut coklat ulah. Geblek mah geblek bae. Si Itoh direuneuhan ku kula tanpa kawin. Menta dikawin si Itoh ku kula na kabur ka Jakarta atau ka Kalimantan. Terus bari ceurik si Itoh nungguan waktu borojol ngalahirkeun anakna si Mimin misalna. Orokna. Pertanyaan, jawab. Cek agama eta si Mimin anak zina apa anak kula? Anak zina apa anak kula? Anak zina kan? Sah teu diwalian ku kula. Berarti lain anakku, lain anak kula. Yuk bawa eta si Mimin jeung kula ka dokter tes DNA sarua moal. Cek dokter anak kula, tapi cek agama lain. Tuturkeun dokter apa tuturkeun agama? Yakin? Siap ikut agama? Takbir. Di balik permasalahan, masyarakat lecan ngaji wayahna ulah ngajawab. Ieu mah pikeun kiai jeung santri anu geus ngaji soalna naon? Ieu ilmu tara dikaluarkeun. Nah soal sieun dimanfaatkeun. Ku kula rek dibejakeun ngan amit-amit teu ridho dunia akhirat lamun ieu ilmu dimanfaatkeun. Model ilmu kodok kumaha sih? Diaji da ilmu kodok lain tidak diamalkeun. Aju aya santri dibelegug, sia mah subuhna kaberangan da kaberangan. Heh capek-capek na patulun ngaji bab kodok teu diamalkeun. Cenah depokna. Kitu nya. Tah eta model kieu ilmu eta teh. Tangetkeun tadi. Kula ngareuneuhan Itoh tanpa nikah. Itoh reuneuh. Kula kabur ke Kalimantan. Otomatis keluarga Itoh wirang, bener teu? Cek keluargana mending rang-rang daripada wirang. Di teangan sayembar, hei pamuda, sahabat anu daek ngawin Itoh dipangmelikeun mobil dibere imah ku abah. Jol si sangsang, kula cek si sangsang. Kula cek si sangsang. Dikawinkeun sangsang jeung Itoh. Nya geulis eta Itoh karak ya beresakan langsung ka kabar dihabek ku sangsang eta Itoh. Pahamnya dihabek? Paham? Ya, soalnya lebat cak-cak hejo di dia. Menang genep bulan aya aqallul hamli. Aya genep bulan leuwih. Pokokna bagas lah leuwihan bae. Aya 7 bulan. Menang 7 bulan si Itoh ngajuru anakna si Mimin. Nu can ngaji ulah. Jawab, eta Mimin anak sangsang apa anak kula anu kabur? Anak sangsang. Karena aya aqallul hamli. Launaka hamilan minazina. Tinggalin Nabilatul Mustarsid dan kitab yang lain. Anak sangsang. Cek agama eta anak sangsang. Yuk bawa Mimin jeung kula ka dokter. Tes DNA na akur jeung sangsang apa akur jeung kula eta Mimin? Pasti akur jeung kabur ulah bener. Betul?
Tapi cek agama anak sangsa sakali deui kula rek nanya rek nuturkeun DNA apa rek nuturkeun agama. I'lam annahu la sabila ilal wusuli illa bihifdil usul fa usulu syariati al mujma'u anu maca al mujma'i alayya arba'atun al kitab wa sunnatu wal ijma wal qiyas fa kullu qaulin aw fa'lin aw halin lam tashhad la usulu syariati bi siyatin wa bid'atun mardudatun wa sunnatun bid'atun syariatun. Hei umat Islam, segala perbuatan, segala ucapan, segala tindakan harus berdasarkan restu Al-Qur'an, hadis, ijma dan qiyas. Cek Al-Qur'an, hadis, ijma dan qiyas los cek eta ulah pakulu kaulin, setiap ucapan, setiap perbuatan, setiap pengakuan, apapun itu bentuk dan jenisnya, tidak disahkan oleh Al-Quran dan hadis, tidak disahkan oleh ijma dan qiyas, ngan saukur cek ilmuwan doang disahkeunana bahwa bid'atun mardudatun, itu bid'ah mardudah. Penentuan sah dan tidaknya adalah agama. Beda jeung si gembul, beda jeung guru gembul lain deui. Paham? Jelas? Seluruh ulama ikut ahlus sunnah wal seluruh ulama meyakini habaib adalah turunan Nabi. Ada orang yang edan kurang setan mengikuti hawa nafsu sendiri mengatakan habaib bukan keturunan Nabi, bahkan dia mengatakan wa'ibtil wa'in abtal muktun. Andaikan ulama seluruh dunia ulama mengatakan Ba'alawi turunan Nabi, aing tetap menyebutkan Ba'alawi lain turunan Nabi. Geblek teh. Dia sudah berani menolak ulama. Syekh Nawawi, Ibnu Hajar, bahkan dia berani mengatakan Syekh Nawawi ngajina tidak teliti. Dia mengatakan Ibnu Hajar bodoh. Mana? Wa qallada Ibnu Hajar taklid al-ittiba bi ghairi hijjah, kan taklid. Ibnu Hajar bodoh taklid ka Imam Ali As-Sakran. Hei geblek. Ulamun sekelas mustahil sopan santun kiai jeung kiai kalimat lain qallada tabaahu. Betul? Lamun kolada eta geus ngagap bodoh. Jalma bodoh balaka hejo eueuh nyaho nuturkeun ka kiai eta ngaranna tapi lamun kiai jeung kiai akur itu namanya mutabaah. Paham? Ayeuna nyebutkeun ka Syekh Nawawi, nyebutkeun ka Ibnu Hajar, nyebutna wa qaladahu, geblek teu. Palongo teu. Eta jalma kitu rek dituturkeun apa ditinggalkeun? Tuturkeun apa tinggalkeun? Jadi siap ikut ulama, siap ikut agama, takbir. Adapun tadi sikap perilakuna, ai salah masalah, rek Habib rek lain Habib, salah mah salah, ulah dituturkeun. Paham? Jelas? Cukup? Geus panas. Masya Allah, tabarakallah. Ya Allah, mudah-mudahan paparingan berkah sadaya abdi di dia. Amin. Ya Allah, jadikan ieu wilayah teh wilayah anu tambah barokah, ulama na barokah, ustad santri na barokah, pejabat na barokah, pengusaha barokah, petani na barokah, rizki na melimpah ruah, nalika wafat sing aya dina husnul khotimah. Jadi kalau betul kita ingin menjadi manusia yang agung, manusia yang mulia, tidak ada cara, harus bisa meneladani Kangjeng Nabi. Siap meneladani Nabi? Terpercaya pula. Terkecuali orang dia anu siap meneladani Nabi eta nyaho kumaha dan seperti apa Kangjeng Nabi. Rek kumaha nuturkeun Nabi, nah itu nyaho kumaha Kangjeng Nabi mah bener teu? Jadi siap mengetahui Nabi, terpercaya deh. Rek kumaha hayang nyaho ka Kangjeng Nabi, nah itu daek ngaji mah. Berarti lamun orang dia rek nuturkeun Nabi kudu daek ngaji. Kula rek nanya, siap kompak ngaji? Can percaya kula. Rek kumaha daek ngaji? Nah, lamun dina pamikiran jeung hatena hewa ka kiai. Kan kadang aya kieu, Bapak, yuk ngaji. Ai kitu nu ngeusina saha budak? Ustad anu lah moal aing si eta mah. Ai kitu asana pangrasa aing si eta mah tibarat teu nepi ka ayeuna wudu deui salat. Peningkatan si eta mah. Lamun kitu Bapak, wayahna gantian, Bapak nu magahan, kiai nu ngaji. Ada.
Ieu mah becus nama ido aing ngaji hayang luhur wudu ge beperepekan keneh alabatan bebek. Jadi lamun bener darah laek ngaji syaratna leungitkeun dina hate hewa ka para ulama jeung kiai kudu cinta ka kiai, cinta moal ka kiai, siap hormat kiai, percaya kula ieu mah. Naon soalna? Kula can jadi kiai santri keneh datang ka dieu disambut luar biasa. Sasalaman ge cium tangan teu birasa lamun teu 3 kali bulak-balik. Datang ka imam panitia ditawarkeun teh, kopi, susu manisan, susu kaleng, susu gantung ditawarkeun ka kula. Nu na plastik teh kan digantung kan? Aya nu na kaleng mah ditagogkeun, aya nu plastik mah digantung, ditawarkeun ka kula. Alhamdulillah hatur nuhun masyarakat Cibuntu sing dibales ku Allah. Amin. Ngan ulah kieu ai kamu balik nu ti jauh. Sataun sakali ge henteu ngaji di dieu. Ayo disambut, disubah-subah, dimulia-mulia. Hayang kopi dipanggieunkeun, teh dipanggieunkeun, rokok dibere babara bungkus. Ai kiai setempat. Waktu pangajian hayang ngopi ge ditanyieun sorangan. Waktu pengajian mawa nampan kopi gelas susu teh termos sendok ini kucuk datang. Ustaz bisa rek kopi nyeun bae nya. Bu, sagagah-gagah na mubalik anu ti luar moal bisaeun ngajentrekeun magahan wudu ka urang dieu moal. Ieu urang dieu bisa wudu ti kiai di dieu, ti ustaz di dieu. Urang dieu bisa salat, bisa ibadah ti ustaz kiai di dieu. Mereka yang lebih berhak untuk dimuliakan. Ya, ulama dan kiai selama itu benar dari manapun dan dimanapun wajib dihargai dan dicintai. Tapi ulama setempat, guru setempat lebih wajib dihormati dan dicintai. Contoh ulah jauh-jauh. Sing palalanjang umur kabehan anu di dia. Amin. Misalnya kula balik ka ditu. Barang balik di dia anu paeh. Moal haram najis eta panitia moal kifaru gara balik deui ka dieu. Anu tadi ngahadiran teh moal. Tapi ustad di dieu keur ngaker-ker kerek kacapean, begadang ngurus-nguruskeun acara, kuat digugusur sukuna sidahudang, ngurusan anu moal bener teh. Betul. Jadi lebih berjasa ustad dan ulama di sini daripada yang dari luar. Ya, sekali lagi saya tekankan, ulama, kiai dimanapun dan dari manapun wajib dicintai dan dihormati. Tapi ingat, ustadz setempat, guru setempat, kiai setempat wajib lebih dicintai. Contohnya kieu, lamun kanu di luar mah 3 kali cium tangan bolak-balik, ka ustadz di dieu mah 7 kali bolak-balik cium tangan. Lecet-lecet paham? Artinya wajib hormati kiai, wajib cintai kiai. Tapi sekali lagi wahai para kiai, sayangi umat, sayangi rakyat, bimbing umat ke jalan ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sajajan Abi Undut memberikan informasi bisi ayat kayai ayat santri anu hayang lebih jelas terkait pembahasan Ba'alawi. Alhamdulillah Abu Ya Qurtubi merangkum dari berbagai kitab, berbagai dalil dikumpulkan
menyebutkan dalam satu kitab namanya Ihyaul Mauta fi Ahli Baitil Mustafa wal Mawaddati fil Qurba. Silahkan beli. Di sini jelas tes DNA segala apa ada di sini, sampai tentang kesesatan-kesesatan yang katanya kiai, tentang pernyataannya di dalam media, di sini dijawab secara total dan tuntas, saudaraku. Di mana mesena? Silahkan hubungi Mang Ukon, Mang Sukron. Beliau adalah asisten yang sangat dekat dengan Abuya, asisten pribadi yang sangat luar biasa dihargai dan dihormati oleh Buya. Beliau tahu. Silakan bikin santri bisi ayat karaguan kiek itu di sini sudah dijelaskan. Cekap mung sakitu anu kapihatur, hampura anu diteda, hatur nuhun anu disuhun. Hadanallahu wa yakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.